Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bimbingan hati umum Quran yang dengan ilmuan Fatiha. Ubin 40 tambah 5 cm sakit gitu.
naon langkung teh bakna di bumi upami langkung mah diwakulah gitu. Gitu. Iya, 40. Berarti 80 hiji teh 40 teh ieu. 30 gitu 40. 40 kita. 10 20 mohon 40. Kita jangan 8 8. Nah, nu mah 60. 60 senti mengabdi di langkungan teh beda naon abdi nguping terakhir di guru 85 gitu yang terlihat dogi kena teh 85 gitu maksud teh itu upah mikiran sakirak sakadik misalkan 80 teh sawios lah mohon upah mikirna toren sarang abdi oge etate teh janten masalah bu dan mau lebat tekaninya saya itu muanya. Eta teh bakna di luhur di anak bu posisina teh. Can geus maksa teh di anak di dieu. Upami cepret di kalau teh bu eta teh ieu. Ustama teh. Ustama. Upami kang ieu mah kang sarabikeunnya kang sapados teh janten ustama nya sapados sah sementawis sementawis tina toran luhur tea langsung eta mah khusus kanggo wudu kanggo ayeuna naon ibadah kan we upami kan upami subuh mah tigris kan kudu teh langsung teh naon cianeun mun dasar abi ya cianeun teh mana kenging kenging mah kurang mana sami kudu dua itu nya eh lawat ka lebat helanya orang pertarasan ya namanya di kamar orang yang pendek. Upami misalkan ke nya lima kang sadayana nya kang sadayana. Ibu bujang bujang mah nuju tedamang nuju damang bade iseng oge mangga bade kucai hangat iseng abu masalah sih ya bade iseng gitu kenging kenging gitu nya. Kucai hangat. Nah, kumaha carana? Tah sementara wis acan ka dieu nya acan kan hanca ya. Nu kamari-kamari heula. Kenging cai anu kirang tina dua kula. Ya, berarti kenging saember nya, kenging. Kenging saember teh kitu nya misalkeun kenging saember. Tah emberna posisina di kursian cobian. Di luhur gitu. Gitu. Oh, jantan ke siu gebrus kan mal kadinya siu gebrus mal lebat kadinya nya. Ah itu aman gitu. Gitu. Upami dihanap mah hariwang gitu maksudnya dianggap makan di dia kayak cepet di kadinya gitu. Tunggu jebu jema mustamal kadang-kadang najis oke ke utang najis lebat di kadinya cepretan gitu. Eta nu bahaya nanti gitu. Kenging nya bilih cina tekenging kudu wae 20 teh gitu. Eta mah ukuran teh bila mana anu saalit teh anu kinten-kinten bilih kieu keka kamustamalan cina ku kumustamal urang mersihkeun najis nya kita eta lebet deui ka dinya eta teh jadi mutan najis gitu maksud teh. Menawi dipisahkan antawis ukuran saalit sareng ukuran anu ageung supados ngabentengkeun gitu. Upami dina ukuran anu ageung mah nya eta tos bebas teu aya naon gitu. Untuk minta yang mustamal da aya mutan najis saya bu engkena karena hukum barobah insyaallah kekapain bakal diterangkeun anu barobahna gitu ya. Anu hariwang mah nyata anu kirang tina dua kulah gitu. Upami tina kurang dua kulah mah ke bakal kena ku hukum cai anu mustamal cai anu mutanajis gitu ya. Tak iya nu kedah apikna mah
Nah, upami cai anu mustama anu tadi disebabkan eta anu palantos dianggo ngecelak deui lebet deui kadinya kitu. Kitu. Sok milih eta ditaroskeun mangga ka kamari. Berdiri lanjutkeun ge upami cek atas mah. Kitu. Manawi satu acana ngadamel bakti kena naroskeun teh kitu. Tahu kami upami gaduh artos mah ya kan gaduh artos lainnya ya ke solusina lah. Wios etawe urang si nanti eta si bakti ya. Jantankeun we di luhur bakti torang meser hiji deui kalinya muhun torang aya kan alit kan eta bebas ditutupan nu badani laos eta mah kalinya heula eta mah tos we yeukeun we kitu jantankeun nanti tempat dudukna talaseuna kitu kitu upami gaduh artos dibiayaan janten mah hariwang tos cekap kitu. Mual aya istilah kepanangan kadinya mual kana kitu. Kitu. Ta upami teu namanya kitu meser selang ya langsung. Upami teu tiasa ayeuna nganggo bangku tah sapertos kitu. Kitu. Nah sana make sulit urangna ngadamel pakna sate acana teh di elmuan gitu upami di elmuan moal nya kawitanya misalkan orang talang kana elmuna pasti ke ditata oh iya bakal kieu piaseuleunana teh gitu nu ngadu elmu pasti kitu gitu nya geus sabab urang mah kan ayeuna mah bakna kan diharalan nafseuna gitu gitu. Manawi abdi ka wargi-wargi upami ngadamel ieu nya bak atuh langsung tina torong ti luhur kitu cai kana torong tina torong langsung anggo tunggu kana bak deui kitu kanggo bak mah kanggo eta we kanggo nyesehan kanggo kumah wadah kitu aman gitu. Upami kanggo ibak eta teh tak upami pada yang ada malbak, tapi kapayuna, ya kang kapayun kenal dan atas atas semuanya orang tersesat, tak sesap sapotos kamari anu jantan asa sulit gitunya. Ah, salah selama sulit teh orang tikawitan tadi ilmuan gitu nggak ada malna gitu. Seperti nggak ada malbak tadi ilmuan dan kena gitu, gitu. Ya hasil nanti. Tapi di abdi makan bakna luhurnya di bumi kan tak ada masalah gitu. Ya nanti kawit oke terus di luhur. Luhur. Mohon langsung gitu. Tadinya aman kita mah gitu. Mohon menangis. Sawiya salitu. Upami misalkan kieu ya pilihnya mah enggak pada pilihan mana oge gitu. Misalkan kieu ah sa ML mah khusus kanggo mastaka. Biasa kahana pada kiat. Tos kedakal sareng kahana gitu. Misalkan ah abdi bade ibab anu wajib teh nya. Ieu mastaka kan rawan gitu upami ku cai tiis. Aku cai haneut cekape sama stakalen upami kinten-kinten urang abot aya kedah sa ML kan geus sajolang seep atuh panginten nya milih milih gitu milih gitu sama stakalen gitu ngahaneukeun sama stakalen gitu
Nah, kabrin pasihan ayeuna solusi yang terbaik mudah-mudahan. Urang gaduh ember. Eta ngadamel kekocoran tina ember. Engke upami bade urang non wudu tinggal ngalebetkeun ka luhur kalinya. Ngadamel deui sa ember, ember alit ngalebetkeun ka dinya. Itu liangan. Taos taun. Galas teh. Kitu. Kitu khususnya eta di luhur urang ngadamel. Wayahna kedah di modalannya misalkan ulang misalkan nganggo papan kaluhur eta we nganggo dasar heula. Ke kanggo bibiasakeun ka lebetkeun kalinya, lebetkeun kalinya kan biasa kanggo wudu sareng ibak kan biasa. Aman kan di dieu di luhur kitu. Moal kalinya deui kan moal. Kitu. Nah, gitu. Gitu. Kumaha, Bu? Pecahan itu ae sadayana. Iya, oh, nu prayogina kada da ukuranannya kada ada uningat ya. Milih saalit gitu. Milih saalit nya usahakeun kumaha di teorian gitu. Gitu. Nya da ieu mah macanat di luhur. Macanat di luhur gantung tahaliwan ka handap. Ieu mah anu biasa sok diharana. Itu nyebutnya terus ke atas eta perkawis anu mustamal ta anu mustamal teh ke teh hukum nanti tina ngabasuh parantos basuhan anu wajib itunya itu upami misalkan kanggo anu sanes mah kenging misalkan kangge kumah nya nu periode nama dina piringna teh aya najis gitu gitu dina piringna teh aya najis kanggo kumah kanggo kokobok mangga kamu ngisikan mangga kamu samalan kurang oke okay, teman terjantan masalah ngan anu kamu samalan teh kali anu deh kamu bebersih anu wajib gitu hukum nanti gitu kamu samalan ah gitu bebas kalau mau sana semua gitu manawi nyalah diusahakan lah nggak golontor gitu si cair nanti nggak golontor gitu usahakan. Cai anu ngalir diusahakan. Nah, benten sareng cai anu mutan najisnya kamari eta mah parantos dianggo pikeun ngahilangkeun najis gitu. Anu rawan mah nyaeta sapertos kamari lah ngeunaan tea gitu nya. Eta ngeunaan kan dibersihkan cai anu saalit hati dia nya. Ayeuna mah bersih kawitna mah. Ta anu kadua anak tak tetiasa dianggo sebab parantos ngahilangkeun najis teh tak dianggo deui ka teh tetiasa janten ieu teh mutan najis kitu maksudna. Nah kitu kan mun kedah terangan teh elmuna teh kitu kitu nah ari eta mah harus disiasati kumaha carana sapertos ngepel ke bu ke ayahnya carana ngepelin kieu di watosan gitu. Apan biasana kieu sakali mah leres bu ngepelnya ku cai anu leres teanya bersih gitu nya. Upan dilebetkeun kana ember, taeuna ngasabata teh cai parantos ngahilangkeun najis. Hukumna teh nya. Nya cai anu parantos ngahilangkeun najis dianggo deui ka dinya janten imutan najis kitu. Senang asal repot, repotnya padahal tetelan najis nanya nanti maksudnya kia supaya sedekat tinggal repotnya supaya sedekat tinggal repot kan nggak bawa ngobrolan. Misalkan ayah ompol, ya ompol, tak ompol nanti picin gula gitu nite maksudnya. Sarap gula ku kunon, ku lap kan garing. Nah, cara nangke diserlok gitu tah. Set
ku cai tampanan di ditu teh di pali ditu lap nyalap kan ka ditu bulengkeun canak teh tah eta teh tos bersih gitu. Tah upami kitu engke mah ngutan najis mah enggak kan sanis tuh ka ditu ka dieu ge eta anu aya ongkolanna teh ya kan gitu. Upami orang ngebayangkeun kieu mah ieu sadayana najis nya abot katinggalannya sebagus tadi lah disebutkan iya parantos papang hegu orang dibersihkan lebatkan kalinya atau itu jantan mutan najis ngapain kalinya mahnya asa aduh repotnya asa repot maksudnya picin gelang najisnya gitu jantan itu mutan najis tangke ngepel mau mutan najis ngepel mah dati ayam najis so ibu misal punten ayana di dia ngepel selamat ayah najis mati dia pada kasih kalinya dia gitu sabios dan ayah najisan ya kan untuk ingin gue parantos ngayalakan najis ayana di dia ayah najisan pada dibersihkan ku cari misal punya cahina nusai mah mana etadei anglo mana kesawios dan ayah najisan gitu. Janten aman pamitanan najisan mah gitu. Tah anu masalahna teh nyaeta nu aya najis. Tah hilangkeun heula teu najisna supados urang teu teriweut teuing dina ngepelna. Calak teh najisna teh nya calana nu metos diwatesan lah. Acalana kieu teh supados ieu milih ke tengawas. Ieu najis misalkeun nya bade nu eta heula anu na teh anu buruntul heula salah ke urang teh dicepal set gitu nya kan ieu daya daya nya maksud teh daya teh kasebatan teh najis sukiah kana teh bu janten jadul naon teh aya tapi bekasna aya disebatkeun cai najis sukiah tah carana teh gampang kadieu we lap lap di dieu ditukeun banjur nya sana cukup lapa di kaca tetap sih calon gitu tapi lama tu lapasan mana lapasan terbiasa pernah di banjur terbiasa di sorot tu lapasan mohon terbiasa bu bayarnya ayo kami salah jalan banjur di banjur mana lapasan tu kami di sorot dia tak terbiasa. Ah, namanya etos dipijen si najisnanya. Nah, iya simpan di dia. Banyol ku cai. Cai nama Rios. Bade sagelas oke. Okay. Ya. Sagelas untuk sur-sur di saimer. Nah, ini lagi salib. Banyol gitu kan. Nah, salah gitu ge. Tiasa. Banyol gitu kan. Canak ya. Bersih ya tuh bu. Ah, upami kia macam bersih. Iya, lapna basuh. Gitu kan ya. Eta mah teu bersih. Da kelah di banjur ku cai gitu. Elu saur elmuna kitu. Eta mah teu tiasa. Sanes di banjur ku cai. Kedahna di banjur ku cai. Gitu. Terus bisa blok saawi tuh, bisa blok asal nyeblok. Ganggu nyeblok gitu kan. Iya, saya tipis kirim kurang kali masuknya. Cai pipis, gitu kan ya. Selepkan kan gitu. Beres kan ya, taya. Cana kan ya, kan itu. Taya teh, kumah weh. Di situ teh, siapkan gitu. Gantungnya kan ya. Seblok deh gitu. Kinten-kinten katini ku cai ya. Set, set, set. Terus mah gitu kan. Gitu. Ah iya kan aya baseu-baseuna eta mah teu sawios baseu eta mah keneh ulah dikieu weh asalah dikieu proses ulah eta ulah digese ngangok lap di nusanis iya weh cana ke kan itu gitu ah tanapi iya diwasuhula cara-carana gitu ya cara-carana ah uih deui uih deui gebrus gitu dah ngalini namina teh. Nami nanti ngalini, terus ngalini gitu mah, gitu kan ya. Set. Kan lebat kan dia,
tong diamutan ya mah. Ya terus bersih. Lah kitu sare almuna atos we teh dah diamutan deui nya. Walaupun aya cai eta di dinya tilasna atos. Terus kumaha? Ya. Terus kumaha baru kenging kitu. Tos. Komo kun garing kun enggal. Biasa dilap deui. Dilap deui. Nya dilap deui ku urang eta mah terus bersih maksud teh. Terus bersih eta mah kitu. Janten ku kieu teh tadinya eta tos hilang najisna teh. Kantun di sana cairna gitu. Cair anu kadieu teh ya. Gitu. Gitu. Tah ieu teh saur ka elmuan. Saurna tos kitu teh kenging kitu tos we. Tong nemutkan pan itu cenah basir keneh tos tong nemutkan. Dasar ka kamu tos kitu carana gitu. Gitu walaupun itu basir, lamun tiasa teh basirnya. Tos we tah eta teh cara ngahilangkeunana. Cara ngahilangkeun najis gitu. Widenya. Ah upami aya cai ompol ieu basir kitukeun teu janten bersih, sisa kisun kana. Gitu we. Upami dikitukeun ieu tilasna lebetkeun kana ember dikitukeun ka nu sanis. Ah, ieu janten sadayana buta najis. Gitu. Nah, caranya gitu, emut-emut. Gampilnya. Gampil saudara selama itu teh. Gitu. Upami teh selama gampil. Janten kieu. Entar kada dipersulit ku urangna, kada persulit. Nu paryogina mah nuturkeun kana kaelmuanana. Nya. Kana kaelmuanana, saur ilmu tos kitu atos we. Tos teh kada urang aduh kumaha mun kieu kumaha teh kada kieu saur kaelmuan tadi pa pecai papang kitukeun piceun heula janten najis teh najis hukmiah ah eta lah ge atos najis hukmiah ieu kelakeun simpen deui di payuneun seblok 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 bersih kitu tos we tos we teu kada ngemutkeun ieu basir keneh tong kadinya eta lah beteuy nu parisogina mah insa kaelmuan tos kieu kenging kitu. Ah gitu. Kaduana pilih ieu dina samping dina naon. Ah. Di dieu aya cacah misalkeun ya di dieu piceun heula upami dina kieu mah ieu langkung raos. Komo ieu mah cenah kaluar kitu keun we. Ku cai cai ka handap atos keneh. Gitu. Ya, kartu tu. Iya teh sajadah. Kaean cacat di dieu. Piceun si Ena teh nya misalkeun ka dieu aya. Ya aya. Tah, upamina hayang ngahilangkeun misalkeun di luar kitu keuneuh. Kitu keuneuh tah cayana. Ngocor ka handap. Eta tos sah. Komo lamun dikieun kana kitu maksud teh ah abdul mah kalinya bade kitu we langsung kana cai komo atawana kitu bersih pisan ieu mah dikieukeun bilih dina karpet kan digulungkeun nya sesah ieu sesah kan karpet umanjang ka ditu digulungkeun sesah mah nya kudu sadayana ah ieu karpet umanjang tu ka ditu di dieu kana bisa mah kada digulungkeun nya ah carana teh nya kitu ah ta ieu kahalana ka dieu cayina teh eta tos secekap kitu carana saur ka ilmuanna teh atos secekap kitu nya maksud teh nah bisa kitu wah saur ka ilmuanna tos kieu nya kada kumaha deui nya urang kitu ah kitu upami dina sajadah nah misalnya sajadah wae nya naon wae di bumi kada sama kada dikit gitu gitu komo ai sama mah kan biasa cenah keluar atuh salit mah kitu-kitu cek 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 banyor kitu ngumpul atas beres cenah oge gitu nu paryogi nama emut tong gelap gitu wae tong gelap alah ringan tapi ringan dah. Oh, misalnya abg upami terus ke hartos mahnya bari yang orang terakhir muna, dah gampang selesai mah, tersulit gitu. Sulitnya orang nggak bayangkan, susah nak
gitu. Ali kita masuk. Lawas gampang. Ayah yang mensulitkan. Pada ada dalam kaset. Ada dalam ini. Stop. Oh, boy. Ah, ditanya tas setan malah enggak bedanya. Tawe cekap lah mudah-mudahan. Aduh lagi kopi walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Oh,